Bismillah, masyaallah, la yasuqul khaira illallah, masyaallah, la yasribu su'a illallah, masyaallah, wa ma bikum min ni'matin fa minallah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para ibu, iwa, para bapak, hormatan simkuring kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Urang sadayana langkung dipayun muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diiradahkeun tiasa kempal dina ieu tempat. Mudah-mudahan kempalna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho maghfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge ka keluargina, sahabatna, tabi'in-tabi'atna, tunduhikeun urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun kewajiban buktosna thalabul ilmi anu mana ieu teh mangrupikeun nikmat anugerah anu dipasikeun ku Allah ka urang sadayana. Mudah-mudahan nikmat anu dipasikeun ku Allah dina wengi ayeuna masih ngajankeun saksi jaga di yaumul kiamah nyalametkeun ka urang sadayana bagian dunia oge bagian terutamina di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Daya sanes paminten atos ngajantenkeun kewajiban pikeun urang sadayana kedah ngabersihan diri urang masing-masing supaya urang sadayana laras-laras ngalaksanakeun ibadah sareng ilmuna, ibadah dohirna, ibadah batinna, oge ibadah-ibadah anu sanesna bade hablum minallahna atanapi hablum minan nasna. Maka kuana sakitu urang sadayana sasarengan dina wengi ayeuna urang ngabersihkeun manah urang supados upami bersih manah urang ngalakukeun thalabul ilmi, insyaallah sagala aktivitas anu dohir bakal dibersihkeun ku Allah. Mata penting pikeun urang sadayana ngabersihkeun sesuatu anu mana eta teh teu katingali ku urang di antawisna alqalbu nyaeta hate. Margi ari hate teh para ibu para bapak sadayana adalah rajana anggota badan. Sadayana badan urang dipiwaranna ku hate. Matak aya istilah upami aya jalmi kalakuana awon eta teh nandakeun manahna di awon. Upami aya jalmi nyariosna awon maka nandakeun ciri eta teh manahna oge awon. Maka kuana sakitu penting urang sadayana mempelajari ilmu terutama urusan bab hate. Sabab lamun manah urang kotor, manah urang awon, maka eta teh ngaruh kana ibadah urang anu mana ibadah urang anu dohir moal ditampi ku Allah. Aya istilah ibadah urang capek gawe tapi teu kapake. Naudzubillah min dzalik. Naon wae atuh anu kedah dibersihkeun panyawan anu aya dina manah urang teh supados ibadah dohir urang oge ditampi ku Allah.
di antawisna wa min ma'asil qalbi arya'u bi a'malil birri. Di antawisna panyawat hate anu mantap ngarusak kana ibadah urang tegesna mata moal ditarima na ibadah urang teh di nomor kahijina di mana-mana dina diri urang hate urang aya arya ria. Naon ari ria teh al amalu li ajlin nasi, nyaeta ria teh ngalakukeun amal tapi sanes karena Allah, ngalakukeun amal teh karena manusia. Maka amal nu eta lamun urang ngalakukeun amal sanes karena Allah tegasna karena manusia, maka amal eta moal ditarima ku Allah. Lamun tutuluyan ari awal mah teu nanaon cenah sakali dua kali urang ngalakukeun amal teh karena hayang dipuji ku makhluk, wajar namina ge jalmi. Ngan kadituna kudu ngusahakeun urang supados amal nu dilakukeun ku urang teh ikhlas. Matak solusi anu paling tepat mah ketika urang ngalakukeun hiji perkara ibadah biasakeun. Jadi lamun urang geus biasa ngalakukeun hiji perkara moal aya hayang kapuji ku makhlukna teh. Matak anu teu biasa mah moal meunang kaikhlasan. Tak ulah aya istilah bahasa kieu moal waka amal can bisa ikhlasna, justru ku amal teh matak ngadorong kana ikhlas. Da geuning buktina nama lamun sesuatu anu biasa dilakukeun sok sanajan awalna hayang kapuji ku makhluk, akhirna nama leungit eta hayang kapuji ku makhluk teh balikna bisa jadi ikhlas karena Allah da lantaran geus jadi kebiasaan. Bahkan lamun urang ngalakukeun amal tuluy-tuluyan lain karena Allah, karena makhluk bari teu ngusahakeun urang ngalakukeun amal karena Allah, eta teh matakna lebur kana ganjaran urang. Naudzubillahi min dalik. Di antawisna mana? Al ujubi. Kadua sapertikeun ayana ujub. Anu mana eta ujub teh merasa bahwa urang bisa amal teh lain anugerah ti Allah, balita kemampuan diri we. Jadi urang bisa ngalakukeun sesuatu teh lain meunang anugerah ti Allah. Tapi ieu mah pedah urang we, pedah ahlina. Poho Allah anu masihan taufik sareng hidayahna. Ujub bi taatillahi wa huwa syuhudul ibadati sadirah minan nafsi ghaiban anil minnati. Timbulna ngalakukeun ibadah dina hate teh bari ngeuweukkeun bahwa bisa ngalakukeun eta perkara teh anugerah ti Allah poho kadinya teh eta ujub teh. Contoh, urang ayeuna tiasa hadir di ieu masjid ngalengkahkeun dua sampeanana, tiasa cali iktikaf di masjid ngupingkeun ngaos. Poho bahwa urang teh tiasa cali di tempat teh anugerah ti Allah. Eta teh matak ngalebur kana ganjaranna. Matak yakinkeun para ibu, para bapak tariasa cali di tempat, tariasa cali di masjid, ieu teh mangrupikeun kanyaah anugerah di Allah anu dibikeun ka urang. Nu sainggakeun lamun teh mah dinilaikeun moal bisa kanilai bakat ku ageungna anugerah dina wengi ayeuna Allah masihan ka urang sadayana, terutama ka anu parantos aladir ngalaksanakeun thalabul ilmi. Tak yakin we hada min fadli rabbi. Ya Allah, ieu sadayana abdi tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Gusti teh teu aya sanes ieu teh mangrupikeun anugerah karunia ti Allah Subhanahu wa taala.
Tak alhamdulillah para ibu, para bapak sadayana, urang di ieu tempat masih kene bisa jongjon ibadah ngaos, ibadah berjamaah, ibadah Jumat, jeung ibadah anu sanesna. Geuning ternyata di batur mah teu tiasa jongjon ngalakukeun ibadah teh, di urang mah masih keneh aman. Mudah-mudahan Allah teras-terasan ka urang sadayana maparing anugerah, anu mana anugerah Allah dibikeun ka urang, anugerahna anugerah istiqomah dina ngalakukeun ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Katilu anu ngajadikeun doraka atanapi maksiatna hate di mana-mana mana urang aya wasyakku fillah. Dina hate urang teh sajaba ayana riya, teras ayana ujub, dina hate urang teh tertanam ayana kamangmangan. Kasaha mangmangna fillah. Mangmang dina jalan Allah. Atanapi mangmang ka Allahna. Naudzubillah ini dalil. Jadi ulah saeutik oge dina ilmu tauhid mah urang kurang 1%. Itunya. Beda jeung dina ilmu fikih. Ari ilmu fikih mah hukumna hukum doni. Ari dina ilmu tauhid mah hukumna hukum yakin. Tetiasa dikirangan walaupun 0,5%. Dalam arti urang kudu sepenuhna ngayakinkeun ka Allah bahwa Allah teh aya. Tuluy ngayakinkeun kana ajaran Allah melalui Al-Qur'an, melalui anu dicandak ku para nabi sareng para rasul, beh ieuna ka para alim ulama. Jadi kudu yakin ulah setengah-setengah dina urusan tauhid. Lamun urang setengah-setengah dina urusan akidah, maka wayahna ibadah nu sanesna oge moal ditampi ku Allah. Lamun urangna can yakin ka Allahna, can yakin kana ajaranna, maka kualna sakitu leungitkeun eta maksiat anu aya dina hate urang. Di mana-mana dina hate urang masih keneh aya mangmang ka Allah, masih keneh aya mangmang kana ajaran anu parantos ditetepkeun ku Allah, nyata ayana dina Al-Qur'an jeung hadis. Kaupat wal kunutu mir rahmatillah. Kaupat maksiatna hate anu kudu ku urang dibersihan atanapi ku urang diteangan solusi obatna teh. Nomor kaupat di mana-mana dina hate urang aya rasa putus asa mir rahmatillah. Putus asa tina rahmatna Allah. Aya istilah bahasa kieu kagok borontok. Nah eta teh teu kenging. Margi Allah mah Al-Ghaffar. Allah mah Ghafurur Rahim. Allah mah Al-Afwu. Allah da tukang ngahampura. Mata tong leutik hate. Sok sanajan urang ayeuna umur geus kolot loba maksiat, itunya teu aya istilah terlambat pikeun taubat mah, sabab hampura Allah leuwih gede daripada dosa urang nu dilakukeun ku urang. Tak ulah putus asa kana rahmat Allah mah, jing yakin bahwa Allah bakal ngahampura kana dosa urang. Cenah dosa deui, tobat deui. Dosa deui, tobat deui, tobat deui, dosa deui teu nanaon. Yang penting ulah eureun urang tobat ka Allah. Anu paling penting mah ulah sampaikakeun urang teh putus asa tina rahmat Allah. Salami urang dipasihan sehat jeung hirup, salami nyawa urang aya dina badan urang, encan nepikakeun sakaratul maut, lamun ceuk bahasa kolot mah can nepikakeun log bangkong, maka urang masih keneh aya kesempatan pikeun taubat ka Allah, kedah ngayakinkeun bahwa Allah teh Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah Al-Ghaffar, Allah Al-Afu, Allah Al-Ghafur. Yakin kana hampurana Allah, ku Allah dosamu naon wae bakal dihampura ku Allah asal urang taubat ka anjeunna. Nomor kalimana panyakit anu aya dina diri urang teh nyaeta anu kudu ku urang dileungitkeun, ngeureuyeuh nungtut ku urang diubaran wa takabburu an ibadillahi.
nyaeta ayana takabur. Kasombongan anu aya dina diri urang eta perlu ku urang diperbaiki, dileungitkeun. Sabab mata ngaruksak kana amal anu dilakukeun urang, ngaruksak kana ganjaran salat, ngaruksak kana ganjaran puasa, ngaruksak kana ganjaran haji jeung zakat, lamun dina hate aya takabur. Naon ari takabur? Tiasa maknana teh raddul haq. Nyaeta nolak kana anu bener. Da beda misalna datangna lain ti jalmi anu saluhureun urang dina ilmuna kana dina hartana teu ditarimakeun, maka eta takabur. Seperti saha? Sapertikeun ayeuna iblis, setan nya teu turut kana parentah Allah. Ketika ku Allah diparentah sujud ka Nabi Adam lihurmat sujudna, ayeuna langgeng dina neraka gara-gara raddul haq, nolak kana hak. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Cek iblis kitu. Kuring dijieun tina seuneu sedengkeun Nabi Adam dijieun tina anu, berarti mulia keneh kuring. Cek eta saha teh? Iblis. Padahal iblis teh kurang kumaha pangheulana diciptakeun ge sataca Nabi Adam. Ibadahna tos ribuan tahun. Mata lamun ngukur keimanan antara iman urang jeung iblis, bisa luhur kana iman iblis daripada saha? Urang lamun ngukur keimanan. Ngan kulantaran eta iblis hilang rasa hormat, terutama turut kana parentah Allah, akhirna ku Allah dilaknat, bahkan langgeng dina neraka. Naudzubillahi min dzalik. Kadua, makna takabur biasa istihqarun nasi, ngarekeun hina ka manusia. Hiji mana takabur cek tadi manolak kana nu bener, itu nyata gengsi teh narima kana anu naonna nu benerna. Seperti Abu Jahal jeung Abu Lahab teh hate kecil nama ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Ka Rasul teh apal benerna Rasul teh. Ngan kulantaran gengsi eta Abu Jahal jeung Abu Lahab ayeuna teu ariman. Itu nya gara-gara takabur teh raddul haq. Kadua, kupedah ayeuna takabur teh panyakit teh istihqarun nas, ngarekeun hina ka manusia, ngarekeun rendah ka batur. Pedah cek paripaosna nama eta jalmi teh lamun ningali nasabna turunana nabi jalma biasa, lamun ningali hartana di bawah urang, lamun ningali ilmuna nya kitu deui, tah akhirna ngarekeun hina ka batur. Maneh mah pokona nama sagalana di bawah urang, tah ngarekeun hina ka jelema eta mangrupikeun panyakit hate anu matak ngalebur kana amal urang. Ayeuna urang geus salat berjamaah, kaluar di masjid geus salat berjamaah teh panggih jeung jelema anu hina, tuluy dihinakeun ku urang, maka leungit ganjaran berjamaahna. Gara-gara ngarekeun diri teh mulia. Itu nya, ngarekeun diri teh agung. Padahal belum tentu eta jalmi anu dihinakeun ku urang teh hina, buah-buah di hadapan Allah mah leuwih naon? Leuwih mulia. Mata dina hadis Riyadhus Shalihin diterangkeun aya hiji ahli ibadah turun gunung. Tuluy aya hiji preman rek naik gunung rek manggihan eta ahli ibadah, pasang rok di jalan. Kulantaran jalanna jalan satapah, itu nya pasti kudu aya nu ngelehan. Ari ahli ibadah merasa kuring manggeus ibadah, itu nya dileuweung bahkan ibadahna ge teu eureun-eureun, berarti kuring mulia. Ari eta preman anu rek tobat, itu nya rek ngaji ka eta ahli ibadah ngarasakeun hina dirina, loba dosa, akhirna ngelehan di jalan teh. Akhirna ku Allah dibere taufik hidayah eta preman anu rek tobat langsung jadi wali Allah, sementara ahli ibadah dicabut taufik hidayahna ku Allah jadi preman gitu. Gampang bikin Allah manaon mindahkeun taufik jeung hidayah. Jadi ulah ngarekeun naon? Ulah ngarekeun hina ka batur atanapi ngarekeun diri teh mulia daripada saha batur. Bahkan termasuk ulama besar nyaeta Imam Abu Hanifah sadarna teh ku hiji budak. Imam Abu Hanifah teh kan jalmina luar biasa, itu nya pangkatna ge mustahid mutlak, ngancek hiji budak kade bisi eta kapangkatan anu dibikeun ku batur ka anjeun eta teh ngarusak ka diri anjeun.
Dalam arti lamun urang dibere kekuasaan, dibere kepercayaan, secara dohir mah wah mulia. Tapi lamun teu bisa ngajaga hati, bisa leuwihina eta jalmi anu dibere ilmu, dibere harta, dibere pangkat, lamun dina dirina bahwa manehanana leuwih mulia daripada saha, daripada batur. Naudzubillah ini dalih gara-gara ngahinakeun ka batur. Mata jalmi mah nu ditingali ku Allah oge yang duru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ngan saukur ningali kana hati jeung amalna hamba Allah. Teu ningali ti pedah ieu jalmi teh berpangkat atanapi nu beunghar, atanapi kiai jeung ajengan teu. Da terkadang jalmi bisa asup ka surga ku pangkatna, bisa asup deui ka neraka ku pangkatna. Jalmi bisa asup ka surga ku hartana, bisa asup deui ka neraka ku hartana. Jalmi bisa asup ka surga ku ilmuna. Jalmi oge bisa asup ka surga ka neraka ku ilmuna. Tergantung kumaha mawana gitu. Jadi teh lamun urang dibere kepercayaan ku Allah cek secara dohir leuwih ti batur, hati-hati mungkin di dinya aya panyakit kedah ku urang dipiara, kedah ku urang dijaga, bisi eta teh cek batur mah alus tapi ternyata ngajerumuskeun ka urang ka neraka. Naudzubillah min dalik. Wa ru'yatahu annahu khairun min katsirin. Ditinggalian teh anggeus we kuring teh leuwih alus daripada eta jelema nu loba. Eta panyakit. Naudzubillah min dalik. Bisi diri teh merasa bahwa diri teh leuwih hebat, leuwih pintar, leuwih gagah, leuwih kuat jeung leuwih beunghar daripada batur. Eta teh panyakit anu kedah kurang dileungitkeun sabab matak ngalebur kana amal ibadah urang sehari-hari. Naudzubillah min dalik. Nomor kagenap panyakit anu kudu dileungitkeun ku urang teh nyaeta anu aya dina hate teh wal hikdu. Ari hikdu teh naon? Ngunek-ngunek. Jadi urang dina hate kieu kitu nya ka batur teh awas isuk lamun teh amah tah eta teh ngunak-ngunak kitu teh. Pokona nama tingalikeun ke tah eta ngunak-ngunak panyakit anu aya dina hate urang kudu dibersihan eta leungitkeun sifat ngunak-ngunak anu aya dina hate urang seperti itu. Sabab eta teh mata karusak kana amal urang. Naudzubillah min dzalik. Idmarul adawati tuh nyimpan permusuhan. Jadi aya ancaman tapi masih disimpan dina naon? Dina hate. Nomor ka-7 panyakit anu aya dina hate teh wal hasadu sareng hasud. Naon ari hasud? Karahiyatun ni'mati lil muslimi wastisqaluha nyaeta teresep lamun batur meunang nikmat. Jadi lamun batur dibere nikmat teh teresep we. Eta teh hasud. Yaqulul hasanat kama yaqulu annarul hatab. Panyakit hasud eta teh mata karuksak kana amal urang seperti ngaruksakna ayeuna seuneu kana suluh. Ketika ayeuna seuneu diantarkeun kana suluh nu garing kan teu fungsi lila oge bakal beak eta naon teh suluh teh. Tah urang aya hasud dina hate urang beak amal urang teh gara-gara hasud. Jadi teresep we nikmat anu aya di batur teh. Nah eta nikmat anu aya di batur teh hayang keur urang atanapi dileungitkeun. Contoh batur menang nikmat gitunya misalnya boga kendaraan cing cilaka tah eta teh hasud. Gitunya akhirna batur boga mobil urang karang numpak mobil ambulan. Naudzubillah min dzalik. Gara-gara hasud anu aya dina diri urang panyakit anu teu kurang diperbaiki atawa dileungitkeun dibersihan. Leungitkeun panyakit anu aya dina hati urang terutama hasud. Nomor ka sabaraha itu 8 panyakit anu aya dina hate teh anu kudu ku urang dibersihan teh wal mannu bis shadaqati wa yabtul sawabuha. Ngagonggorowokan kana sedekah. Naon ari ngagonggorowokan teh?
ngabeja-beja gitu. Jadi lamun sedekah urang teu diumumkeun teh nyentuh kana hate teh atawa kalewat ku panitia teh jeung panitia teh anu sedekah sakieu anu ari pas urang teu disebut nyentuh tah eta teh teu ngeunah rasana teh atanapi dibeja-beja bisi hayang apal panggedena urang mere teh gitu ka pasantren tawa ka masjid teh panggedena bisa hayang apal mata urang atawa ditulisan dina amplopna teh hamba Allah nya cek panitia teh hamba Allah alhamdulillah gede sekian juta kadon diobrolkeun apa teu saha jeung hamba Allah teh eta teh urang tah eta teh manu keneh ngabeja-beja gitu ngabeja-beja amal kahadean sedekah itu leuheung lamun gede ieu geus naon leutik dibeja-beja deui kaera eta mah berarti ngan aya sedekah anu meunang dibeja-beja bahkan kudu dibeja-beja di mana-mana ku sedekahna supaya batur teh nuturkeun jang nyontoan ka saha ka batur atanapi jang ngamotivasian ka batur teu naon lamun aya niat kitu mah ngalamun teu aya niat kitu geus tong dibeja-beja itunya salna urang mah da mere tuluy dibejakeun ka batur teh supaya batur ge kaelingan kamotivasian urang geus mere perilaku setan teu mere tah niat ngabejakeun teh supaya batur oge nuturkeun atanapi kamotivasian teu naon eta mah dibeja-beja bahkan kudu dibejakeunana teh ngalamun sakira-kirakeun dibejana supaya urang dipuji maka eta teh termasuk man nu bisedekah ngagonggorokan kana sedekah nu akhirna mata batal ganjaranna moal meunang pahala moal meunang ganjaran naudzubillah iman dalikan lebar komo nu sedekahna ajeung teu meunang pahala ti Allah nya mata pangsae-saena ngalakukeun amal ibadah mah urang teh seolah-olah miceun tai gitu urang asup ka jamban ka WC tuluy ngising kaluar ti WC sok inget tara tai anu geus dipiceun ku urang tara nya sugan hayang dicokot deui henteu kan geus asa geus naon gitu tah urang mere ka batur teh kudu dibigakeun kitu gitu lamun bisa mah diusahakeun gitu nya. Nomor kasalapan penyakit anu aya dina diri urang teh anu kudu dileungitkeun wal israr ala danbi mayangkeun kana dosa itu. Jadi ieu mah istiqomah teh lain dina maca shalawat, lain dina salat, lain dina maca Quran, tapi istiqomah teh dina dosa. Naudzubillah. Ya. Jadi geus biasa gitu. Akhirna teh bakal nimbulkeun kieu. Lamun urang geus ngalakukeun kabiasaan ngalakukeun dosa nu paling paur geus teu merasa bahwa anu dilakukeun ku urang teh dosa dan geus biasa teh gitu. Akhirna teu merasa dosa. Akhirna dosana dua, hiji ku ngalakukeunana, dua teu merasana bahwa anu dilakukeun ku urang teh dosa. Nah gitu. Mata ulah israr ala dan teh gitu. Jadi kulantaran geus biasa jadi teu ngarasa dosa. Ayeuna dosana dua, hiji ku isrorna mayangkeunna, dua ku dosana. Leuh keneh nu kieu ye, jalmi ngalakukeun maksiat tapi dina hatena merasakan bahwa anu dilakukeun ku manehanana teh maksiat, eta mah dosana hiji. Ku ngalakukeunana da ditek-nekadkeun dina hatena mah nu dilakukeun ku manehanana teh dosa, dosana hiji eta mah. Tapi lamun jelema geus teu nekadkeun nu dilakukeun ku manehanana dosa, dosana jadi dua, hiji ku ngalakukeunana, dua ku ayeuna nekadkeun bahwa anu dilakukeun ku manehanana teh dosa. Nomor ka-10 maksiat anu aya dina hate anu kudu kurang dibersihan nya wasu'id dzanni billahi wa bi ibadillahi nya eta ayana goreng sangka kabatur eta maksiat hate mata kelebur ibadah teh jiga we tukang ibadah gitunya ahli berjamaah ari kaluar di masjid goreng sangka kabatur beak amalna percuma gitunya tapi lain berarti urang jadi eureun berjamaahna tuluy berjamaahna ngan perbaiki tah suudona gitu suudon teh jadi kabatur teh goreng we terutama suudon billah suudon ka Allah
Aya ulahnya contoh Allah nakdirkeun ka urang nah nya Allah teh misalna nakdirkeun ka urang teh jadi jalmi anu kieu Allah teh teu nyaaheun ka urang kitu tah geus suudon ka Allah anu mana Allah geus mere takdir ka urang saperti kieu geus teu narimakeun ka ditu teh kana takdir Allah. Atanapi sudon, ongkoh urang teh rajin berjamaah, rajin ngaji, tapi geuning panyakitan urang teh geuning deui. Berarti Allah teh teu nyaaheun. Atanapi Allah teh nyiksa ieu mah dolim. Tah, eta geus sudon billahi ka Allah. Kuduna kumaha? Kuduna takdir Allah nu dibikeun ka urang naon wae kudu dianggap sae. Bahkan sakuduna urang dianggap sae ditarimakeun kan aya jelema nya jelema teh boga hayam boga anjing tuluy paeh anjingna paeh hayamna paeh tapi ketika dibere ayeuna musibah hayamna paeh anjingna paeh manehana ngucapkeun kieu alhamdulillah sae we alhamdulillah lahirna tatanggana aneheun maneh mah setiap beunang musibah teh ngucapkeun alhamdulillah naha sabab ieu teh anugerah ti Allah kanyahan ti Allah pasti aya hikmahna ternyata bener suatu saat aya gerombolan tukang maling anu mana eta tukang maling teh erek maling ka hiji imah teh cirina imah anu bogaeun harta teh di mana-mana aya suara hayam jeung suara anjingan. Ari nu batur mah diparaling da anjing jeung hayamna teu parae. Ari imah si eta mah teu dipaling. Kitu nya, da eueuh ciri sora naon? Anjing jeung sora hayam. Tah, eta takdir Allah mah husnudon ka Allah dikakeun disalametkeun ti nu maling, ti bangsat, ti begal. Bahkan aya dina kisah hiji kitab deui nya, aya jelema boga budak lumpuh. Tuluy ieu anu malingna liren nganyang ari ku eta jelema teh husnudon we teu curiga padahal nganyangna peuting karena disuguhan dahar sagala rupina ngan kulantaran bakat ku husnudon eta jelema teh urut kokobokna urut dalaharna eta gorombolan anu nyimpang rek maling kitu nya dipake ngumbah suku budakna anu lumpuh. Suatu saat eta nu maling teh nyarimpang deui ka dinya kageteun nu maling teh. Kagetna pedah naon? Pas nganyang pertama mah boga budakna teh lumpuh, ari ayeuna mah mukakeun panto jadi bisa naon? Bisa leumpang, ditanyakeun, kunaon budak maneh teh kan lumpuh kamari pas kuring datang ka dieu nu kahiji, ayeuna nu kadua jadi bisa leumpang. Kuring teh cenah barokah sabab aranjeun datang tamu teh datangna mawa rahmat, balikna mawa magfirah. Tuluy yakin aranjeun teh jalmi-jalmi anu balageur hasil kokobokna teh diusapkeun dibanyurkeun kana sampean budak kuring nepikakeun budak kuring teh calageur budak kuring teh cager tina lumpuhna akhirna eta sujud nu maling tobat ka Allah ngitung eureun tina malingna padahal cenah ceuk eta nu maling teh kuring teh sabandara mah bangsat kitu nya nepikakeun cai kokobo kuring dipake naon manjur eta suku budak anjeun nepikakeun cager ta eta teh ku barakah husnudon ka Allah jeung hamba Allah. Jadi ku husnudon mah aya musuh rek ngade ka urang oge bisa terjadi tah da ku Allah bakal digerakkeun hatena dibageurkeun tah jalmi anu pan senang-senangna jeung pang bahagia-bahagiana mah jigana mah selalu husnudon we ka Allah jeung ka hamba Allah. Mata rek sare teh usahakeun Gusti abdi ngahampura ka jalma-jalma anu geus nganyerikeun ka abdi. Aman eta jalma sarena teh. Lamun maotna bisa maot syahid. Gitu. Mata aya salah satu sahabat Rasul tahajud biasa we. Gitu nya. Duha biasa we nepikeun Abdullah bin Umar mah nginep gitu di imahna. Hayang apal kalakuan ieu jelema teh naon sehari-harina da cek Rasul jelema ahli surga ya teh. Ternyata biasa keseharian ibadah nama pas ditanyakan ari anjeun boga
amal naon anu istimewa ku Rasul dikatakan disebutkeun ahli surga padahal ningali keseharian anjeun mah sederhana gitunya waktu salat tahajud 2 rakaat duha 2 rakaat belaan kuring nginep di dieu kitu hayang apal keseharian anjeun wahai cenah para sahabat Rasul kuring amal mah teu loba ngan pedah kuring setiap rek sare sok ngahampura kana dosana jalma-jalma anu geus ngajadikeun ka kuring jeung kuring sok husnudon ka Allah jeung ka hamba-hamba Allah. Nah gitu. Akhirna jadi ahli surga. Jadi pang senang-senangna husnudon. Itu. Jadi urang mah kadang sok bubudakeun nya. Sok bubudakeun contoh kieu. Budak keur ngorek peso. Dicokot peso nanti ku saha? Ku kolotna pasti ceurik saha teh? Budak teh cek perasaan eta budak mah kolot teh teu nyaeun urang keur resep ulin jeung naon jeung peso ari pesona karaka ditu kumaha dicokot ku Allah cek perasaan budak mah kolot teh teu nyaeun kasenangan kuring dicokot ku kolot padahal kolot leuwih nyaah sabab lamun budak ngorek peso ke diseraheut gitu urang hayang motor minta ka saha ka kolot dina posisi budakna karek 3 tahun misalnya moal dibere lain motoran gitu lain hatina kolot teu nyaeun tapi can waktuna urang ka Allah keur boga nikmat urang teh sehat awak duit loba dicokot we ku Allah kasehatanna atanapi kesenangan urang teh dicokot atanapi urang boga ingonan dipaehan ku Allah atanapi urang boga keluarga anu ngantunkeun wah Allah teh naon Allah teh dolim misalnya husudon we ka Allah padahal lain gitu padahal Allah nyaeun ka urang di naon dicoba ku Allah itu Allah leuwih nyaah itu seperti nyaahna kolot anu jadi budak eta contoh kecilna ngalin berarti kanyaah Allah jeung kanyaah kolot urang akur lain nya ari kanyaah urang mah kan rikotun bil qalbi laqad tayahate ari kanyaah Allah mah ku Rahman ku Rahim sifatna Allah gitu. Jadi Allah leuwih nyaah yakin naon wae takdir anu dibikeun ku Allah ka urang maka eta teh kanikmatan keur urang kanyaah ti Allah cing yakin husnudon ka Allah jeung ka hamba Allah. Atanapi ketika batur ngahina ka urang ngagogoreng urang teu kudu ngewa ka jelema anu geus ngahina ka urang. Itu nya. Naon sababna? Sabab eta teh ngahaja ku Allah digerakkeun lisanna, digerakkeun badanna supaya ngahina urang supaya introspeksi. Oh, lamun dibuktikan mah urang teh leuwih hina daripada hinaan batur. Gitu. Kaduana dosa naon anu dilakukeun urang? Katiluna urang supaya sadar bahwa urang teh lemah. Teu aya daya teu aya upaya, pujian milik Allah. Bakal kitu lamun anu husnudon ka Allah. Jadi lain karena ngewa ka jelema anu geus mika ngewa ka urang, justru ngadoakeun. Bahkan jadi introspeksi, naik we iman urang. Eta tina syariat husnudon kana sagala takdir anu dibikeun ku Allah. Mata pangnikmatna jigana jalmi lamun geus husnudon kana takdir anu dibikeun ku Allah. Moal aya istilah kecewa, moal aya istilah galau, moal aya istilah pusing jika nantinya lamun husnudon ka saha? Ka Allah. Da buktina nama urang teh loba keneh dibere nikmat. Nya daripada dibere ayeuna kasusah, dari kasusah ka sedih teh sesuatu anu teu akur jangan jeung kahayang urangnya. Contoh, urang keur moe pare, berat gue hujan. Gitu kan? Teu akur jeung kahayang urang teh keur moe pare karena naon? Hujan. Eta teh berarti jadi kabingung ke urang. Nu teu akur jeung hayang urang. Atak sok dicarekan ku urang mah nya. Aya hujan sok dicarekan ku tukang es. Aya halodo sok dicarekan ku tukang bajigur gitu kan. Padahal kabeh ge kanikmatan anu dibikeun ku Allah ka urang eta teh sadayana ge nikmat gitu. Asal urang bisa menyikapina eta teh kanyaah ti Allah kabeh oge. Tah nanaon oge nu keuna ka urang asal urangna termasuk jalmi anu iman gitu nya maka eta teh ujian kanyaah ti Allah itu supaya urang teh leuwih sadar jeung leuwih meningkat iman urang teh ka Allah gitu. Contoh
ibu-ibu boga salaki galak. Lain mewah ka salakina. Allah rek mere ka ibu-ibu teh sifat sobar, kumaha rasana nikmatna naon? Sobar gitu. Atanapi salaki boga pamajikan cerewet. Eta teh Allah rek nguji ka urang kumaha carana urang di akhirat supaya ringan siksaan. Sabab di duniana geus loba disiksa ku pamajikanna, di akhirat rada ringan siksaana gitu. Jadi ketika aya naon wae nu keuna ka urang diambil hikmahna, dinikmati. Eta husnudon ka Allah jeung ka hamba Allah. Wa taqdim ulah kabohongkeun bil qadari. Ayo maksiat hate deh, ngabohongkeun teu percaya kan aya golongan-golongan anu teu percaya kana takdir. Jadi urang ngariung di dieu tempat teh geus aya coretanana di lauhul mahfuzna gitu. Ngariung cari dia tempat, ieu teh geus aya coretanana bahwa si anu malam anu jam sakieu bakal kieu bakal kieu bakal kieu. Nah, leuwih sadar deui jalema lamun geus narimakeun kana takdir. Kadang takdir Allah gitunya anu dibikeun ka urang kurang lolobana teu ditarimakeun gara-gara ceuk tadi teu akur jeung kahayang nafsu anu aya di diri urang. Padahal lamun nafsuna dikendalikeun mah justru takdir Allah nu eta nu nikmat teh. Da para wali mah resep keneh dibere qobdu daripada bastu lamun ceuk bahasa kitab hikamah. Ari qobdu naon? Karupekan. Ari bastu naon? Kajembaran. Jadi resep kene diuji ku Allah para wali mah daripada diberi nikmat ujianna. Resep kene diberi ujian anu mana eta ujian teh lain ujian nikmat ceuk karasa ceuk nafsuna gitu. Sabab bakal leuwih eling ka Allah gitu. Jadi lu dipikirna teh ku wali mah kumaha carana eling ka Allah. Ari urang mah lain, kumaha carana senang we di dunia, nikmat di dunia. Henteu diteangan kumaha carana nikmat ketika ku Allah dibere anugerah. Kumaha carana nikmat supaya Allah teh deukeut jeung urang nyaah ka urang. Teu diteangan ku urang eta nama. Nu diteangan ku urang mah kanikmatan anu sementara we. Nya, nah eta lemahna iman urang eta teh akibatna teh. Mata perlu ngaji gitu. Dari ku ngaji mah nya barokah jamaah anu ngaji mah erek bener erek salah ibadahna dihampura asal ngaji. Beda jeung nu tara ngaji. Ari nu tara ngaji mah lamun salah ibadahna moal ditarima moal dihampura. Mata aya istilah bodoh, makdur gitu nya. Mata urang teh kan jalma-jalma anu kudu neangan ilmu termasuk anu butuh ku ilmu, butuh ku casan gitu lamun dina HP teh mah. Tak tuluy ngaji supaya urang teh ngalakukeun ibadah bener jeung salah oge dina syarat jeung rukunna dihampura. Da aya naonna? Aya ngajina. Ngalamun eueuh ngajina moal meunang hampura Allah. Wal tarahu bil maksiati. Nomor ka-12 maksiat hate anu kudu ku urang dibersihan teh atanapi doraka hate anu kudu ku urang dibersihan dileungitkeun teh di mana-mana aya rasa bungah geus maksiat. Contoh, urang geus maksiat tuluy bangga. Wah, urang jagoan. Tadi urang menang naon? Menang togel misalnya atau menang judi. Bunga di meja-meja. Bunga geus ngalakukeun doraka. Wah, jagoan urang tadi minum arak, vodka, jeung walker, topi miring, 2 botol, teu lieur-lieur acan. Bunga ngalakukeun geus maksiat. Ta eta teh maksiat hate nu matak ngalebur kana amal urang. Tong jauh-jauh kadinya we atunya urang ayeuna geus dolim ka sesama jelema gitu geus milaraan ka tetangga tuluy bunga. Wah, puas euy urang. Pokona nama beak situlah urang di era-era. Eta teh ngarasakeun bunga geus ngalakukeun maksiat maka termasuk doraka hate mata kalebur kana amal urang. Naudzubillahi min dzalik. Walau bikafirin sok sanajan cenah urang teh maksiatana teh ka jaman kafir. Teu meunangnya. Lamun anu kafirna teu ngamusuh ka Islam. Kan aya kafir anu wajib dijaga hartana, dijaga getihna, dijaga kehormatana. Di mana-mana eta kafir teh teu ngarusak, teu ngaganggu
umat Islam, maka wajib dijaga. Mata aya istilah hak tetangga jeung orang kafir oge. Mata jual beli jeung orang kafir sah. Sok saraja jeung orang kafir. Jual beli mah teu jadi masalah. Gitu nya. Wa bughdu sahabat nomor ka-13 maksiat HTT nyaeta benci ka para sahabat Nabi. Eta teh doraka. Contoh urang keheul teresep ka sahabat Abu Bakar, ka sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Kumaha nepikeun dihinakeun. Loba kan ayeuna kaum-kaum Syiah anu ngaharinakeun para sahabat. Bahkan orang Syiah mah nulis tulisan Nabi Abu Bakar dina sendal bakat ku ngahinakeunna gitu. Teu meunang eta teh doraka. Sabab cek Rasul ashabi kan nujum iktadaitum ihtadaitum. Sahabat kuring teh ibarat bentang. Kamana wae anjeun turut maka alajeun bakal beunang pitulung. Ayeuna ku urang dihinakeun. Naudzubillahi min dzalik. Para sahabat mah geus bahagia, terutama sahabat anu 10, ahlu Badar, ahlu Uhud, ahlu Bayatul Ridwan. Eta sahabat-sahabat anu dijamin asup ka surga, yakin asup ka surgana. Maka kari-kari urang dihinakeun anu can aya jaminan asup ka surga. Naudzubillahi min dzalik. Mata bisa mata kupur. Lamun urang ngahinakeun, ngarendahkeun atanapi teresep ka para sahabat Rasul. Nu padahal kan cek Allah lamun aranjeun hayang dipika cinta ku kami, maka cintai hamba-hamba Allah anu dipika cinta ku Allah. Jadi solusi urang hayang menang dicintai ku Allah mah cintai we hamba Allah. Nya, dah ibadah urang ditarima jeung teu na teh sabenerna mah di dunia gene ge bisa karasa. Lamun urang nyaman dina kahadean, ciri eta teh ibadah urang ditarima. Tapi lamun urang teu nyaman dina kahadean, ciri ibadah urang teu ditarima. Nah, mudah-mudahan urang diberi katenangan, kanikmatan dina ibadah. Gitu nya. Supaya ibadah urang eta teh ngajadikeun ciri bahwa ibadah urang teh ditampi ku Gusti Allah. Wal ali atanapi benci ka keluarga Kanjeng Nabi, teu meunang eta teh. Sapertoskeun Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Siti Aisyah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, teu kenging bentuk keluarga Kanjeng Nabi. Sabab ke di akhirat urang teh hayang syafaat Rasul. Mangkali-kali keturunan Rasulna ku urang dipika benci, dihinakeun. Komo nepikakeun wantun ayeuna nepi nunggu jeung sajabana. Cenah aya soal keluarga Kanjeng Nabi seperti para habaib anu kalakuana awon. Wios kalakuana awon oge tong dituturkeun ngan tetep jas di dirina nama, darahna nama mengalir darah Rasul teu meunang urang dihinakeun. Teu meunang urang direndahkeun, apalagi urang dimusuhan. Naudzubillahi min dzalik. Bisi urang teu meunang syafaat Rasul sabab di akhirat teh urang teh hoyong syafaat akidna nyata Rasul. Makari-kari para habaibna loba diharinakeun. Mata pantes kiamat sakedeung deui ge ceuk ahli-ahli tasawuf, ceuk ahli-ahli suluk mah itu bahkan geus kiamat ayeuna teh heudak keturunan Rasulna Nabi anu kudu urang dicintai karakah urang dimusuhan. Wasolihina atanapi bendu ka jalmi-jalmi anu saroleh, anu rajin taat, lain di deuketan soleh teh karakah dijauhan. Bahkan di musuhan. Ya itunya. Naudzubillahi min dzalik. Eta jalmi teh boro-boro bakal deukeut jeung Allah. Nu aya oge naon? Jauh jeung Allah lamun nu jalmi-jalmi solehna dijauhan. Wal bukhlu bima aujaballah. Nomor salajengna 15 maksiat hate teh nyaeta korek tina perkara anu parantos diwajibkeun ku Allah. Contoh Allah ngawajibkeun zakat, urang teu dikaluarkeun padahal eta teh kewajiban, itu termasuk maksiat. Atanapi istihanah bima adamallah, atanapi ngahinakeun kana perkara anu geus diagungkeun ku Allah. Contoh anu geus dijelas diagungkeun ku Allah, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi, Ka'bah, atanapi masjid-masjid anu aya di mana wae. Tempat-tempat ilmu eta kan tempat-tempat anu diagungkeun ku Allah, maka kari-kari urang dihinakeun, maka termasuk maksiat hate anu mata kalebur kana amal kahadean urang. Mata
tanamkeun rasa cinta karena perkara anu geus diagungkeun ku Allah. Wa tasawwuru lima adamahu atanapi ngarekeun leutik karena perkara anu geus diagungkeun ku Allah. Tapi rage nu kitu. Eta berarti geus ngarekeun rendah, ngarekeun leutik karena perkara anu geus diagungkeun ku Allah. Min taatin au maksiatin. Tapi rage aku salat berjamaah misalnya. Atanapi tapi rage dorakan nu kieu. Aku gitunya. Tapi rage nu kieu Muhammad Atta. Jadi karena maksiat jeung kana taat geus dileutikeun, direndahkeun. Naudzubillahi min dzalik. Eta teh mata termasuk jalmi anu maksiat hate. Jadi urang ulah ningali maksiat nu leutikna, kasaha urang maksiatna gitu. Ulah ningali taat anu direken leutikna, tapi kasaha urang taatna. Buah-buah ku taat anu eta anu mata aya ridona Allah teh. Imam Ghazali sendiri kan ku pedah nyaah kasih laru asup ka surgana teh. Gitu kan? Awewe tu kana ibadah ku pedah ngerem ucing asup ka neraka. Aya hiji wali gitu nya pedah nyokot rokrak lamun urang mah nya atanapi parade nyeuhieun dina pager batur gitu nya asirna hese asup ka neraka teh gara-gara ngarekeun leutik gitu kana perkara nu leutik. Tak hati-hati lamun ngaran barang batu pedah ge nu kieu pasti meureun moal nanaon taulah tetep we kudu dijaga gitu. Bisi pas urang ngalakukeun maksiat timbul ayeuna naon bendu Allah. Bisa jadi deui pas urang ngalakukeun taat timbul ridho Allah. Mata ulah direken leutik walaupun ceuk batur mah leutik eta amal teh sapertikeun waktu itu ada anu tarik sedekah. Contoh di jalan aya naon batu aya cucuk aya paku geserkeun ku urang tong direken leutik eta amal. Buah-buah Allah pas urang ngalakukeun eta Allah ridho ka urang. Gitu. Atanapi ulah lekeun teu lagi make sendal batur kade ulah bisi pas urang ngalakukeun amal eta Allah bendu ka urang. Komo lamun sakarat dicabut nyawa pas hari tadi itu tuluy urang geus ngarekan leutik can tobat naudzubillahi min dzalik. Jadi sul khatimah maotna. Mata kabeh aktivitas rek maksiat rek taat ulah direken leutik. Kitu nya. Kudu sieun urang kunaon ku Allah anu bakal nyiksa ka urang jeung urang kudu berharap ka Allah anu bakal ngaganjar ka urang. Au maksiatin au qur'anin au ilmin au jannatin au narin. Atanapi urang ngarekeun leutik teh sajami tina maksiat teh ngarekeun rendah ngahinakeun kana Qur'an. Naudzubillah aya kan jalma anu ngahinakeun kana Qur'an. Atanapi ilmu tapi lagi ilmu kitu atuh tah. Eta geus ngarekeun leutik kana ilmu. Contoh aya kiai ajengan dina pembahasan teh ngabahas naon wudu tiba heula wudu tah ngarekeun leutik ulah nya ngaran ilmu mah tetap ilmu mah agung. Au jannatin au narin atanapi ngarekeun leutik ngahinakeun kana surga jeung neraka. Naudzubillahi min dzalik. Nya urang sadayana cing dileungitkeun tina sifatan-sifatan anu mata ngaruksak kana amal urang terutama qalbu urang. Hati urang cing bersih mata ka Allah nuhunkeun teh ya Allah bersihkeun hati abdi supaya amal ibadah abdi ditampi ku Gusti. Mudah-mudahan kungaliunna urang di ieu tempat cing ngajantankeun barokah dibersihkeun hati urang sabab ieu panyakit anu parantos dicarioskeun terutama aya dina hati sok teu karasa datangna sok teu karasa timbulna nu padahal mata ngaruksak kana amal anu dilakukeun ku urang. Mata bersihan jaga gitunya buru-buru diobat itu lamun aya penyakit anu aya dina hate sapertikeun ngobatana penyakit dohir. Kadang urang ngobatan penyakit dohir mah langsung karasa seutik langsung diobat langsung diparios gitu kan. Ari penyakit hate ketika keuna ka urang teu langsung diubaran ku urang diantep bahkan nepikeun berkarat naudzubillahi min dzalik. Mata urang kudu leuwih perhatikeun penyakit anu aya dina hati urang daripada penyakit anu aya dina dohir. Penyakit dohir urang-urang kudu sehat apalagi penyakit anu aya dina hate. Mudah-mudahan dibersihkeun panyawan urang, dikaruatkeun iman Islam urang, disehatkeun dohir batin urang, diparanjangkeun hiswa urang dari ibadah ka Allah, di sagala rupi kamaksadan urang dikabul dijabah ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparin keturunan anu saleh terus salehah. Ahli masjid cing istiqomah kamarasidna ieu masjid mudah-mudahan cing janten masjid saksi jaga di yaumul kiamah ditumpakan urang cipikeun melewati tukang shiratal mustaqim anu parantos ngorbankeun hartana kana dina emutana jeung sajadina mudah-mudahan dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim ala Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan
majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultan Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum al-Fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sakit Tuhan jasa diberikan kita salah pengampunan yang berdiapunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil fana